Amma ba'du wa ila sayyil mu'alif wa ila jamil masyayhina wa ila al-haji laylatil qadar syayhina fatuh salib Muhammad Zakari rahimahumullah wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi'ulumihim al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Auroda alaikatanis. Innama. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 44 juz awal. Hikmah anuka 62 sore 52. Innama auroda innama teh disebut adat hasernya innama auroda aing pastina ngadatangkeun Allah alaika ka anjeun ayuhal murid nakdirkeun datang ngadatangkeun Allah al-warida karena warid yutlaku dibasakeun non al-waridu warid ala ma yattahibu karena perkara anu maparin saha Allahu Gusti Allah bi kana ma dipaparinkeun abdahu ka abdina Allah naon tan dipaparinkeun warid ti Allah teh minal ulumi nyatana pirang-pirang ulumil wahbiyah pirang-pirang ilmu paparin tika pangeranan wal anwaril irfaniyati sareng pirang-pirang nur kamaripatan allati anu yansarihu jembar biha kusabab eta nur kusabab eta lati non sodruhu manahna eta si murid wayastaniru sareng jadi caang bihaku sabab eta Anwar non kolbuhu hatena tasi abdu abdu murid payaro makan ingari si murid si abdul murid alhaqo ka Allah ta'ala karena perkara mahaq haqon perkara hati katengah lihat kusawab etanurnya
wal batila sarang ningali kana batal, batilan bener-bener dipandang batal. Wayut laku sing dibasakeun deui tamakna teh alat tajalli lillahi. Warid teh disebat tajalli ilahi. Sajabana maya tahibullah bi abda minal ulum disebat tajalli ilahi. Tajalli jelas ilahi ka pangeran jadi pusat. Jelas ningali jeung ngarasa milu ka uluhiyah. Yaridu datang itu tajalli alal kolbi kana hate. Wa ilam yas'ur jeung sanajan teu ngarasa bi kana tajalli sal abdu jalma. Geuning terkadangan jalma anu tajalli teu ngarasa ligol di basariatihi. Karena tebel sifat basariyahna eta si abdu. Wa qad yu'abbaru jeung terkadangan direken di maknaan anhu tina warid teh bil hali kalawan ngaran hal. Nusok disebatkan ahwalil kulub namina. Wahada sarang adi makna huwarida eta al-murud huna. Nuri maksud ku warid di dia dina bab tasawuf. Kanggo naon atuh hikmahna numawi Allah maparinkeun warid ka muridin, ka abdu hamba Allah, litakuna bihi waridan alaihi, supaya aya anjeun murid bihi kusabab eta warid, eta waridan datang madep alaihi ka Allah. Aya mukbilan tegasna madep aladuli kana asupi hadrotihi hadrot Allah disebut hadrot kunsi pi basatil unsi. Wa malumun sareng dikanyahokeun anna duhula sanyana asup pitil kal hadroti neta hadroh takagungannya layakunu tebisa terjadi tebisa kayaan eta duhul teh illa likol bin khalisin angin pikeun jalma nu ngagaduhan manah anu murni bersih mimayu kadiruhu bersih tina perkara nu ngotoran itu si makana kolbu. Walida sareng kulantaran kitu pisan kala ngadoh musonib auroda alaikal warida ngadatangkeun Allah alika ka anjeun alwarida kana warid liyatasallama ka min yadil agyar karena rek nyalametkeun Allah ka anjeun min yadil agyar tina tipu dayana tangan-tangan makhluk. Wa yuhariruka jeung deui hikmahna teh pikeun ngamerdekakeun Allah ka anjeun min rikil asari tina diabidkeun ku makhluk asar sifatnya. Tina diabidkeun ku asar sifat eta akuan eta makhluk.
Al-aghyaru wal-atharu, anu disebut aghyar, athar, etahiyya. Aditu aghyar tau asar teh, al-agrodud dunyawiyah. Pirang-pirang harapan, tujuan, anu bangsa dunya. Wasahwatin nupus, jadi kadang disebutkan aghyar teh sahwatin nupus. Pahia mangkari itu aghyar atau asar tanya. Eta gosibatun nagasam maling laka ka anjeun lihubika karena cinta anjeun lah kana eta aghyar tawana asar wasukuni ka jeung tentrem anjeun ilaya kana asar kana aghyar wati mani kajeng tategana anjeun alai kana aghyar. Apa aroda maka ngadatangkeun Allah alai ka anjeun alwarida kana warid liatasallama ka karena nyalametkeun Allah ka anjeun min yagdiman tina tangan makhluk gosobaka anu maling ngagasab si iman ka anjeun wa yuharriru ka jeung ngamerdekeun Allah min milkiyati man istarqaka tina kamilikan jalma atau makhluk anu ngabidkeun eta makhluk ka anjeun palayakun li makhluk pika nasibun maka teu aya di makhluk pikeun makhluk pika diri anjeun nasibun bagian wala sirkata jeung teh sakutu wa takunu jeung aya anjeun saliman palaya kunu tina kusab tadi tos aya anwarilahiyah atau waridnya maka teu aya pikeun makhluk pikeun diri anjeun nasiun bagian teu bisa ambil bagian tina diri anjeun wala syirkata jeung teu aya sekutu teu kamusyrikan lamun tos aya warid wa takunu sareng aya anjeun eta salimatan eta saliman selamat murni lillahi karena Allah aja wajana patina kulantaran geus aya geus bersih tina kamusyrikan bersih tina diabidkeun ku makhluk tasluhu maka layak anjeun pantes anjeun lil huduri kana bisa hadir ma'ahu serta Allah taala nyata dihadrat kusipi bahasa tilunci walida kola aroda alikal walid ya masih gani hubungannya hikmah kanu gani puluh dua kesan hikmah kanu gani puluh tilu tosna dan budak senang ngaraji dan untuk siapa senang ngaraji dan budak innama aroda alaika alwarida angin pastina ngadatangkeun Allah ka anjeun anu dihitob di dia anu digembleng teh ayyuhal murid he murid anu teu acan dugi kana kelas murid menya murid sodik maksudnya can berpikir mengenai warid malah can ngabakukeun kana wirid can mikiran ulumul wahbiyah asror ilahiyah malah anu masih kena gelap menya lamun dicaritakeun ulumul wahbiyah anwari parin seterusna teh nying sieunan wah kamalin bagian urang nya eta kiai nya minta eta mah guwamin mangsa mejero-jero aulia nu kitu moal kuat urang rupa-rupa we nya nying sieunna teh kiai teh
Allah sering dicaruskan di dunia kuning. Ya rahmatullah. Witami-tami darajat. Kautamaan di alam barjana. Ngagun guru. Guru hikam. Dinanalika kebingungan. Ningali ke belakang ngaji ngisra dalila. Dipunuk teh. Ya akhirnya kemana ieu ngaji teh? Namun harpanana jeung tujuanana. Lamun boga tujuan hayang jadi jalma anu diriung-riung ku batur, salah. Komo hayang boga tujuan hayang ngelehkeun kiai nu geus aya di lemur, salah. Komo gitu mah, lamun boga ilmu kibir gumede dihareupkeun jalma nu bodoh, salah. Mun hayang jadi tukang pidato, salah. Hayang loba santri, salah. Eta kabeh tujuan eta adkhalakullahu nar ujungna teh. Mun urang ngaji seperti itu tujuanana parab neraka. Ya kemana tujuan ngaji? Ya kanggo ngaji geus lila. Itu apa tujuan? Si horeng dititen nantinya seluruh kajian pan ilmu tikawit pan nahu pan sorok pan pikih usul pikih jika ilmu bade ma'ani ilmu arun istiqo ilmu kalam kabeh tujuan teh pikeun tajali ka Allah. Si ilmu teh nya ngagiring urang selaku santri digiring supaya jadi usul ka Allah tujuan teh. Di awal kene bisanya la maqsuda illallah, la matluba illallah, la maujuda illallah. Tujuan. Kecuali ka Allah. Tujuan. Anu dimaksud kecuali ka Allah. Dinalisan menyati asa oge. Mama muka pesantren tujuanana pikeun nebar banyak pesantren-pesantren cabang-cabang di pesantren mama. Meunang lisan mah kitu teh. Mun lamun tujuan seperti kitu adkhalallahu nar. Kaya slogan sareng ulama anu ngadohkeun kitu tah. Arep nyebarkan pesantren-pesantren di pelosok-pelosok. Dugi ka apa tah? Cerusan gitu teh. Apa nyambut teh? Apa rek ngimankeun kiai-kiai? Batur marek cabang-cabang pesantren di mana-mana. Apa mah apa insyaallah rek ngimankeun kiai-kiai? Ajengan-ajengan teh. Anu can arariman. Ieu beda teh. Tadi nanalika keur kebingungan gitu, ya kemana tujuan gitunya. Alhamdulillah nyata dipertemukan jeung seseorang santri na pangersa apa gitunya. Anu tadina geus ngalamun geus ngajam, malah geus ngobrol ka babaturan ka barudak. Sanurek milu jeung kayaknya dia, di mana geus beres pager lantai dua pasang pondok. Riak neangan ajengan anu bisa nuduhkeun karena ilmu ka pangeranan anu kira kereka harti ku akal da ilmu akal atupannya kira ku teka harti cuma asal ngobrol jeung kiai ya. 5 menit 10 menit reka seperapat jam ujungnya teh ah eta mah jam lain bagian urang eta mah gua mit eta mah jam mual kuat urang mah eta teh pada umumnya kiai teh kitu wae nya timiti daerah Tasik Garut mika terus ngulon mika Banten umumnya kayak gitu tah mun ngobrolkeun urusan ka pangeran teh ujungna teh walau alam tamalin bagian urang termasuk gurunya ya rahmatullah satosna ngemutan bahwa segala sesuatu berujung karena maripat ka Allah
Allah Ta'ala memparinkan salah sawios petunjuk ketika jalan malam gitunya pulang di Banten lewat ke jalan Jasinga, Cikotok, Jasinga batur mah obos-obosnya taruang di restoran ayo meskin buka jam 1 malam cek pikiran di mobil oke dah loba kadaharan ngobrol ya kamu bos mau milu dah di restoran nah kadewe duit nak yang di itu tuh daharan tuh ah padahal ningwe dibere 10 ribu kayaknya pemetem mah tahun 50 ribu zaman hari tahun 77 semingguan atau di ponoknya kantongan yang cicingnya di luar pinggir jalan suara anu tanpa anu ngobrol lamun hayang maripat hayang nyaho ka Allah mah kudu ngaji ilmu maripat temen nongtore gitu ya mun hayang nyaho ka Allah mah kudu ngaji ilmu maripat hayang buru-buru tepi we nya ka pesantren ka pondok dugi we subuh ka pondok langsung badan atupan ka kiai lamun hayang maripat ngaji kitab naon cek kiai ngaji kitab hikam mesera langsung ka kota lohor asongkeun ka kiai saur kiai teh arek ngaji atau arek ngalugot nya di lugot jadi kitabna da weuteuh kudu lugotan ngaji penting na mah lamun ngaji mah teu sanggup nya ngaji mah tungguan waktu nanya mun ngalugot 2 minggu tamat lah cenah yeuh mereka lugot menjadi mereka ngaji mah ketungguan ya. Masa beberapa dinten dinya teu ka aya saminggu dan manggil ta putra teh di warang kitu nya ku mama naon jang mayoran sanes sanes na tanya teh mayoran aja na anjo teh tulus ngaji teh cenah moal nya bade nya teh sementara ayeuna cenah mudah-mudahan kaharti ieu bawa surat ka seorang kiai namina Mama Toha ieu suratnya nya mun teu kaharti keneh di dinya masih kena aya hal-hal anu kira terhati engke lanjutkeun ka Mama Kiai Udin suratnya nya teh ayana di dapur gunung Galunggung suratnya nya teh di kiara jangkung katongoh berangkat ya tadi ngajak budak duaan ada rencangan ngaji gitu nya akhirnya merada seueuran aya genepan gitu nu ngaos maksudnya asar gitu. Seueur ilmu atau kajian-kajian hikmah-hikmah anu sangat penting pisan maknana aya surma mah teh ieu malin bagian urang urang mah nonton we cenah kana ahwalna para aulia moal kuat cenah urang mah ieu mah guhamid gitu. Mau sejero gitu. Sekali dua kali gitu nya aing geus darewasa gitu mah nya umurna di pondok memeh ngaji teh diilikan heula si kitab teh keun ke ieu mama nerangkeun anak kumaha ieu ya hikmah nu ieu ciriannya gitu sering terus semua kali nyerus gitu saya sebagian orang jadi mah mau kiat jadi orang mah hari wasim bubaturan orang suratan mama jadi dak kotos ngirang nguping itu serada kirang ngamu alat bantu nggak usah nyerate tah mama lamun lain bagian orang mah tong diteruskan, tong ditamatkan ngaji teh kitab, nah orang dulu kakeknya ya lemon-lemonnya bukan murid gitu udah dicarekan tong ditamatkan ngosna kitab, nah orang dulu sana sebagian orang mah jadi gue mah dah di ilo gue mah jadi gitu ya kertas nak gitunya nih macamnya ngawas teh tuh kumah-kumah langsung ya ngawas gitunya penyarekan teh kumaha dina akhirna ngadamel kesimpulan aja yang bapak terang teh urang can waktuna diberi makna anu lebih dasar deui tentuna dengan segala ukuran
seorang guru terhadap murid urang kakarin bere batasan penerangan sebatas iya ini. Terusnya ngaji ditamatkeun gitu ya. Ini termasuk guru aja gitu ya. Dan bagian orang katanya. Tamatnya. Tamuridin memang makanan sehari-harinya muridin mah warida, ulumul habiyah, asrul ilahiyah, ma'rifah rabbaniyah. Anwali irfaniyah eta teh kajian sehari-hari. Anu can jadi murid mah can mikir ka dinya teh, can mikiran eta teh, can mikiran urusan warida. Innama aroda alikal warid, angin pastina Allah ngadatangkeun kanjin kana warid ulum asror ari warid maparin ti Allah mayat tahipu mayat tahipullahu bihi abdahu minal ulum paparin Allah penyebabna naon numatak eta jalma atau si hamba Allah menang warid penyebabna atau usahana wirid sehingga jadi ukuran kanggo umumnya tapi terjadi ukuran karena sajatina waridah dati ayah kamaripatan kecuali ku Allahnya lain ku naon-naon lain ku wiridan lain ku naon-naon warid atau maripat ku Allah dengan Allah ngersakeunana lamun keur ka kelompok salikin lamun hayang menang warid teh kudu wirid kan jadi ukuran seueurna wirid jadi ukuran karena seringna ketemu warid seueur wirid seueur warid rada jarang wiridna jarang warid tara wiridan tara menang warid tara menang waridah ilahi alam teu wiridan jadi atuh kitu mah penting pisannya wirid teh karena mina salikin anu ngambah jalan hayang lempang hati menuju wusul ka Allah Ta'ala yang tajali ya kudu wirid kudu warid supaya menang warid ari sektenya orang ningali para hamba-hamba Allah berhasil maripatullah katakanlah para aulianya para aulia khususnya anu sok dimasurkeun aulia teh nu tos araya umumna anu araya keneh mah duka kumaha nya jarang anu ngamasurkeun wahira pandi wali macam mah jarang jarang ngamasurkeun kitu tos teu aya we nya tos teu ayana seur anu dimasurkeun seorang wali padahal mah lamun urang ketemu anu paling beruntung mah urang ketemu jeung guru mursid waliullah anu jujur menang anu paling beruntung mah nya tos teu aya mah nunggu isyarah nunggu alamat itunya tina hatib hakoik tina sajabana tapi lamun punya aya mah kan kebutuhan urang mengenai tajali langsung diwaler panya ku akal aulia oleh nu ayam tapi lamun urang ayeuna ngoreksi atanapi nitenan para aulia aulia Allah anu sok dijarahannya lamun di Banten atunya seueur Banten mah anu sarbat dimasurkeun wali tanya utamina Syekh Hasanuddin Syekh Maulana Mansur seueur Banten mah pangjarahan-pangjarahan para ulia teh. Tanu masur-masur di jarahan. Lama urang jarah ulah maka naon-naonnya anu ku urang dititenan teh. Begitu datang ke tempat pangjarahan, lamun caraka pamijahan mah datang ke terminal atau ka Syekh Hasanuddin. Dirinya dijualan di toko-toko, di warung-warung riwayat singkat
perjalanan aulia anu dijarahan kurang. Buku eta beli heula tah mun ka Cirebon teh nya. Beli buku eta tah buru di buku riwayat singkat kok saya Sadibayatullah jadi wali. Kok saya Abdul Muhyi jadi wali kok masih mimitina. Buka kurang riwayatna. Samimi urang ngalaksanakeun naon-naon di tempat mata ulama urang can apal karena riwayat kawalianna eta aulia anu dijarahan kurang. Pada umumnya pada Abdul Muhyi pamijahan Syekh Syarif Hidayatullah atau wana wali songo itunya umumnya berhasil nak jadi wali loteh muncara ladang mah ladang wiridan sadayana itu aja hiji wali langsung dijarang kurang ujuk-ujuk jadi wali banyak mondar-mandir wali itu aja hampirnya anu ditemukan kurang sadayana hasilna jadi kakasih Allah teh ku sabab wirid ya dicontohan gitu temanya ku kanjeng Nabi kurang mutabaah ka kanjeng Nabi dina segala urusan kanjeng Nabi ge pannya hasilna wahyu pertama warid teh mun di urang mah hasil warid kanjeng Rasul pandi guhanya artinya nuju holwat nuju wirid. Padahal mah masjid kayaknya kayaknya masalah di bumi ini kayaknya mantena ibadah munajat wainya di masjid munajat dengan Allah Ta'ala ngeresakkan hiji memang gitu kejadianannya kaduana kercontoh kerulang jama anu dikeresakkan ku Allah Ta'ala hasil maripatullah teh umuna wiridnya aku udah ngebandungan kiai-kiai anu tara wiridan gitu nya tepatnya muncul kaidah-kaidah anu mengarah karena kemaripatan padilah pada gitunya namun orang ketemu dengan ulama-ulama dugi kewapatna terkungsi ketemu ke orang getolna wiridan atau napi ngahajana wiridan jadi penting atau lamun gitu mah orang ngaji kitab-kitab para aulia ngaji kita para ulama anu maripat kalau ta'ala aranjena hasilna maripat ku sabab biah wirid maka orang selaku para santrina ya kudu wirid orang kesarua kantanan orang pemeningali mangrasa apanya mangsa guru orang dina sekitar tahun 80-an lah. Jarak ka silaturahmi ka Cianjur lewat ieu tah. Lewat Cirata. Liren di dinya tah, naik kana penjagaan anu paling puluhan gitu nya. Naik ka luhur nya tah batu ageung. Bari nyepeng kana batu ageung tadi dinya. Embut teh nyangau acukna teh acuk loreng gitu teh. Apa nih? Nunjuk ke pelihatan tu apa di ditu bola. Tanah yang nak jangan kehidupan kita ni mah lebah jelma di leweng ini macam mana serame. Jangan kehidupan bola macam mana 7 bulan apa didinya. Masya Allahnya 7 bulan holwat setiap minggu turun ke lemur Jumatan ngungkul. Gitu. Nanya guru bagi setnya anu 40 poe 20 hiji poe. Harita nuju aya cerita gitunya nuju aya kepentingan pisan ti keluarga apa nuju holwat di daerah Purwakarta kene tapi di guha guhana anu biasana di dinya aya maung cicing dina guha eta teh memang enak saurna teh dianggo ibadah guha di lebetna aya cai di lebetna aya batu batu rata batu teh tiasa dianggo natepan di dinya harita nuju apa nyepi gitunya henteu nyarios henteu aya suara kaki berjalan teh suara sarung keur dipake itu rintih itu 20 hiji dinten dinya teh ya kepentingan ti dia teh lemur ngango gantar ke jero guha teh ngango gantar serat gitu di Cirebon di Kiambulu 20 hiji dinten eta di Sembolana Mansur ya suhur itu tempat-tempat anu jarusin ku anjena di tempat holwatna pangerasa apa
Di hiji waktu mah nuju ngaos kemis, duka hari tah Pak Haji Dasir ngiring teh nya tah. Tos di majelis, berarti tos paling ini ya. Yang ngaos tafsir. Pas dina Allahu waliyalladzina amanu ayat nate. Ujung nate mukmin teh jana waliullah. Ari waliullah teh mukminin jana cara teh. Ari waliullah teh mukminin. Cara tuk teh nya aya sepuh. Pak Oci ngaran teh urang Siwagar teh urang Pesisir Panjublah Kulon. Kumaha urang Pak jana? Suranya nate calon jana. Calon wali intinya. Kumaha urang Pak jana calon. Ada urang ujung-ujung ari wali Allah teh mukmin teh nya urang ujung-ujung mukmin anu ngaku unggul, mukmin anu bener-bener landasannya paham rukun iman, paham martabat iman, paham kana kejadian iman, paham kana kesempurnaan iman, paham kana syaratna iman, jeung seterusnya gitu nya. Eta Allahu waliyalladzina amanu kesimpulan teh ari waliullah teh mukmin gitu nya. Nah, jadi kuningal ayana di dia memang petunjuk nak itu, terus kurang dititenan seluruh anu berhasil maripatullah sababiahna wirid kecuali majdubnya. Kecuali majdub ibtida, anu majdub ibtida mah teka tinggal holwatna, teka tinggal riadohna, teka tinggal mujahadahna. Eta nama langsungnya ku Allah ruh kumalna digembleng ditarik ku Allah dibalikkan ke Allah tanpa belajar eta mah majum ibtidak nu kitu mah ari anu di luar majum ibtidak mah ya wayahna urang kudu ngeusi karena naon anu dilakuin ku para aulia wali amdal hasilna kawalian tina sabab yang ngalakukeun opat ju sahru sumtu ujlah riadohna teh dianggap eta ku para ulama ge riadoh teh ju sahru sumtu ujlah. Ju lapar artinya berpuasa. Sahru di mana orang puasa tentuna kosong beuteung mah nyaring peutingnya ibadah maksudnya ibadah peuting. Sumtu usaha pikeun supaya hate cepat bisa balik ka Allah Taala ulah loba ting omong anu teu berguna jalan ka Allah Taala anu teu berguna pikeun wusul ka Allah Taala. Ujlah eta teh yang asing kendirinya ujlah teh taku ngalakukan opat eta maka para aulia hasil derajat kawalian nabi oge gitunya holwat para nabi teh kan nabi Musa di gunung Trisina kan rasul holwat sadayana eta apa ada tak di majlis Pak Duka Haji Dasir ayat teh nya era-era aya gitu nya urang teh atoh aya tapi era nuju nyeruskan gitu, tadi nyeruskan urusan holwat mana tuh murid apa cina? Asa unu katempo itu cina, asa unu katempo ayah kah yang murid apa cina? Dapung bahula cina, terus aja nyeruskan urusan holwat itu. Murid apa mana cina nya? Nya tarungkul ke bagai, tarungkul dengan aku gitu nya, darah dage, apalagi seperti apa gitu, malah seerkannya anu ngaros hikam, teboga waktu. Tembuka waktu khusus bikin munajat ke Allah Ta'ala hari-hari teh. Ah, bebas saya, saya ingat nanya. Munajat ke Allah Ta'ala teh. Ya minimal buka waktu. Sapoi-sapoi ting teh rek sabar menit lah tuh. Sabaran jam pek, rek berang, rek peting. Dina waktu anu menurut orang busto. Anu menurut orang santai dinya, salsai dinya. Bener-bener orang tenang munajat ke Allah Ta'ala. Pek. Rek jam 12 peting, rek jam 1 peting, rek berang. Nah pentingnya kudu ayah waktu orang kudu. Waktu tan khusus wungkul ke Allah. Jadi hati itu hanya untuk Allah, tidak untuk yang lain. Rek sabar menit lah latihan mah. Ngenan kita umumna muridin wusulna kalau ta'ala teh kuayana munajat. Kuayana ujlah, kuayana sumtu. Kuayana sahru. Wena ibadah penting gitu nya. Nya eranya cara dia kayak gitu nya. Atau na aya gitu nya. Ujungna teh keun cenah atuh
murid macamnya sing babari we usul kalau Allah teh nu hormatna apa cina murid macam sing babari macamnya atau tapi era kita murid macam gampang aja nah tajali teh kalau Allah teh cina tuh angus holwat macamnya apa cina tuh di penting ya penting ayana riado ayana mujahada ayana wirid supaya kita supaya menang warid da wirid ngalimna tina warid ay warid warid teh nu datang ka urang paparin ti Allah ari wirid persembahan ti urang ka Gusti Allah Taala warid lalu diajar urang wiridnya ke datang warid hati-hati aya warid anu ti sifat jamal warid ti sifat jalal warid ti sifat kamal warid ti sifat jala jamal ke sesuatu urang keur wirid datang ka modelan kaanehan keur urang wirid bentuk nama hatib asa anu ngobrol asa anu harewos kana cepil atawana bariko percikan nur cahaya nur lawame atawana hakoik gerentes kan hati jadi kotor berdatang nama lamun aina datang asa tibulah katuhu eta ngarana warid ti sifat jamal ngarana teh lamun urang wirid datang warid tibulah katuhu siapkan ke orang syukuran kalau tara insya Allah lama orang tujuan wirid orang tajali insya Allah tereh tajali atau hal lain ngelmu tanahunnya katanya lama orang wirid datang ini warid tibalah katuhu tereh hasil duit wainya orang wirid dan deh tereh hasil duit wain katanya lama datang tibalah kenca siapkan sabar masih lila kene hasil tujuan atau amal hasil lamu datang di tengah yaslu wa yahdi insyaallah tereh menang hidayah rusdu taufik hidayah lamun aya warid datang nanti tengah asati dua antara dua panon gitu nya datang nanti hi warid sifat jamal warid sifat jalan warid sifat kamal sifat jamal tibulah katuhu sifat jalal malam tibulah kenca datang nak ay sifat kamal mati tengah dan kadaya waridnya warid ayah warid anu muasir ayah warid guer muasir orang diajar wirid ya karena dia diajar duka wirid orang teh ngesti barengan kumalipat duka encannya wirid deh orang teh datangnya keanehan muka sapa pemana dibuka ke alam malakut seperti orang dipertemukan jeung roh orang orang-orang teh ini di alam malakut jadi orang teh menjelma jadi beberapa orang jadi dua jadi tilu jadi tujuh orang teh pamana teh ngaran di muka sapahkeun ke alam malakut lamun urang keur wirid datang warid mungkin warid muasir lamun warid muasir warid anu napakan hadamna ruhaniin atawana malaikat di belakangna warid muasir lamun warid bari muasir anu teu napakan eta datangna ti pihak setan jin ifrit jurig generwo ngaganggu ka urang kembali ka pribadi urang lamun urang wirid dalam keadaan goplah aya kaanehan setan geus moal salah lamun urang ayeuna wirid dalam keadaan urang marifat mau temanya tajali eling insyaallah eta malaikat anu datangna tadi nalika ayeuna urang datang warid hak atau batal muasir atau geus muasir keur nu diajar mah ya wayahna wayahna nunggu waktu pikeun nentukeun muasir atau geus muasirna hak atau batalna tunggu sanggeusna datang keanehan 1, 2, 3 hari ke depan atau seminggu ke depan bandungan ningkat henteu amal dohir amal batin ningkat henteu ayeuna lamun cara salat teh mah rakaatna tadi nama urang teh ka kana daek teh dua we opat ayeuna mah 8 tadi nama
Orang tahajud teh dua we ayeuna mah dikeresakeun kolot teh genep mah kitunya. Daekeun kitunya. Tadi mah witir teh tilu we lamun teh hiji ge kitunya. Ayeuna mah rada loba. Sanisna datang warid teh. Tuluy dina batinna. Tapakur ningkat ayeuna mah jadi muraqabah. Semakin dekat ka Allah Ta'ala nya. Eta cirina warid teh warid muasir ngaranna. Lamun ayeuna urang wirid datang warid tapi teu ningkat volume ibadah urang dohir, teu ningkat volume ibadah batin, eta warid geur muasir ngaranna. Bisa jadi setan ngaganggu kitu ka urang. Lain deui geus biasa, jaman geus terbiasa dina wirid, begitu datang warid diikuti ku karena hak atau batal. Datang waridah hak. Datang waridah batal, langsung aya komentar. Lamun datang, lamun aya waridah datang. Yang lain nunggu bae, lamun keur jaman tos mapan anu terbiasa dina wiridna kitu nya. Hati-hati we nya. Lamun urang datang aya warid anu geur muasir, urang ulah ngikut. Namun datang warid di pihak setan. Dan setan tehnya bisa ngelabui ka urang, ngarupakeun urang. Berarti urang ke wirid teh jadi dua, jadi tilu urang. Padahal setan ngabentuk, ngabangun warna urang teh nya. Bisa setan mah. Ayeuna ngagambarkeun Ka'bah bisa setan. Jadi namun urang wirid teh ulah waka'a atau datang warid hebat gitu nya. Urang tungguan nah ieu teh warid muasir atau na warid anu geur muasir gitu. Nah warid datang ka urang kumaha ukuran wirid gitu nya. Terus muasir jeung geur muasirna kumaha situasi urang? Nah urangna marifatullah keur wiridna atawa nagoplah. Lamun urang zikrullah wiridna warid muasir. Lamun ayeuna urang goplah wiridna, warid goer muasir. Goplah teh saperti urang wirid inget netekan urusan duit we teh nya. Urusan kepangkatan, wirid teh urusan caleg kitu nya. Eta mah sejurig na mah nu daratangna. Kajenting jigana nunjukkeun kana kebenaran, satu kali nitah bener atawa ngarekana bener, 1000 kali ngajak kana salah setan mah kitu. Kumaha-kumaha geus musuh setan mah nya. Lakum adu mubin setan mah. Jika ngumpan kan keberhasilan, ku keberuntungan, kadituna kerugian anu bakal ayahnya. Tawadi datang, naunta ulumul wahbiyah. Ilmu paparinti ka pangeranan. Ulumul wahbiyah, ngaran sejenna bisa disebutkan madan. Ulumul wahbiyah bisa disebutkan sarom. Ulumul wahbiyah bisa disebutkan ulumul laduniyah. Bisa disebutkan pedrohmani ngaranna teh. Eta-eta keneh nya. Beda ngaranna unggul. Lamun keur ditingali tina ayeuna bahwa datangna ilmu teu aya tanggapan ti urang ti makhluk, lain ti guru, lain ti buku, lain tina kitab, lain ti mana ilmu teh langsung ti Allah ngaranna ulumul wahbiyah. Lamun ayeuna ilmu ditinjau kurang dari pandangan nana keur ningali bahwa eta ilmu teh nuntun ka urang balik ka Allah. Sanggeus boga ilmu eta teh urang di jalan bisa dikir ka Allah, di imah dikir ka Allah. Keur salat oge rada diajar eling ka Allah Taala. Sanggeus boga ilmu teh ngaranna ulumul dunia. Aya laduni teh basa Arab ladun teh mungguh ni kami. Ilmu laduni teh ilmu anu narik balik ka kami. Eta hakikat ilmu laduni. Urang mah sok alah nyebutkeun ilmu laduni teh asal cerdas we. Oh, laduni cenah eta mah. Seueurnya anu cerdas sampatna dikeresakeun ku Allah Taala teh. Tangga gaduhan gurunya. Teu kantos tampil dewasa. Masih keneh budak keneh terus ngantunkeun nya. Namina teh Mama Padil. Eta mah dikeresakeun ku Allah. Di pondokna teh disebutna si munjid ku kiai teh. Ada munjid teh ilmu lugot, ilmu munjid teh. Lamun kiai mentok dina kita teh mentok ya aduh naon ieu maksudna ye. Naon mana ye kitab teh mentok. Jang Padil teh nya santri teh. Nuju kulembang teh mah nurutan ka ngaosna teh. Da ngaosna kulir banget teh ngaosna teh.
sare gitu nya. Kalau kurang geingkeun teh padil geingkeun aing. Gebukakeun teh. Naon deul maksudna? Jebet we. Hudang sare teh langsung ngajawab. Lamun lugut, lamun maknana, golepa ka sare deui. Mentak ku kiai teh disebutna si munjin. Lamun kiai kebingungan geus saya digeingkeun si eta teh. Nah, kiai oge nyebatna kitu nya. Ka santri eta mah tah nyebatkeun namina, sehotnya. Ka santri teh. Nyebatna ka santri teh cara mama selang. Kepengsa apa? Apa nih jongos di selang? Tara nyebatkan jenengan ke apa teh? Seheweh itu nya. Ke apa nih? Jadi seh teh jalmi anu ngagaduhan ilmu nape sanajan budak atawana sanajan tepati ngarti karena urusan agama tapi nggak sekolot bisa disebutkan seh. Tak lamun ayah jel menyebutkan seh kau orang tanya orang 50 tahunnya ulah di baledongnya. Bener nyebut seh ngan seh na teh seh tina umur teh mah orang kolot disebutkan seh kumunah. Jadi ulumul wabiah ulumul dunia lain cerdas ungkulnya juta lu ini teh kajian teh itu pati cerdasnya tapi teh jalma teh paham ilmu teh narik balik kalau ta'ala teh teh jalma menang ilmu laduni ladu munguh ni kami ilmu narik balik kau nang kalau ta'ala naik motor bisa balik ke Allah Ta'ala, di sawah balik ke Allah Ta'ala, berangkat ke kantor balik ke Allah Ta'ala, apalagi ke sholat ini dituntun ku ilmu anu ngesedin hati orang sina balik ke Allah Ta'ala itu karena ilmu laduni, ulumul wahbiyah ilmu apa parinti ke pangeranan anwari ilipania eta kene gitu nya nur kamaripatan anwari ilipania dimana hasilnya tadi hasil tina riyadoh jeng mujahadah tumbuh ayah cahaya dina diri urang teh ngan sembunyi di balik jisim urang di balik badakna urang dinya aya cahaya disebutkan anuri irpania namina tadi antarana eta cahaya eta bermanfaat atanapi ngadorong ka urang karena ibadah seperti ayana su'aul basiroh cahaya nu disebut su'aul basiroh hiji cahaya aya dina diri urang urang teu bisa ningali kadinya gitu nya lamun urang dikeresakeun muka sapah kadinya nya terbuka tasi ana disebutkeun su'ul basirah teh ngadorong kana semangat ibadah dohir ngadorong semangat ngaji dohir ngadorong semangat salat dohir ngadorong semangat ngaji Quran dohir shalawat dohir ngaranna su'ul basirah jaman leutik su'ul basirahna kajenting na tangga jeng pengajiannya anda tangga jeng masjid amal datang ke pengajian amal ewuh soal basirohan mah lamun jalma dina jiwana ewuh soal basiroh te aya daya dorong semangat pikeun ibadah dohir batur ibadah te aya dorongan te aya hima te aya semangatnya te aya kabita te aya ke ibadah dohir te jalma tanu letik soal basirohna salah jengah di ayatnya disebutkan cahaya ainul basiroh kita tina wadah tadi tina hasil ibadahnya jadi kumpulan makna-makna hasil hikmah tina ibadah jadi tumbuh jadi cahaya ay ainul basiroh mah ngadorong karena ibadah orang jadi husu tadoru namun ke sholat tema sholat orang haya isin ku Allah hebat geuman ajrih dipindahkan Allah Ta'ala rendah diri orang kersolatnya hari-harina lepas tina rasa kibir yang seterusnya eta cahaya ainul basiroh ngarana lamun jalma ayana letik ainul basirohna aisyukul basirohna budi tapi ainul basirohna masih letikannya encan tumbuh masih kena bahan ainul basiroh nanti can dipupuk ke orang itunya can diri aduh hanya sajabana ay semangat ibadah dohir nama ngaji na getol ibadah na getol sholat na awal waktu jeng berjamaah tetinggalan tapi te ayah himah te ayah himah hayang husu hayang tadoru sedangkan hari husu tadoru eta disebutkan syarat makbul anu ngagunakan ilmu suluk tasawuf hayang makbul ibadah kudu husu hudu tanduru talamun jalma letik ainul basirohna teh mikir hayang husu dina ibadah ah paya datang ke masjid banyak
Pai awal berjamaah awal waktu pai berjamaah 7 likur pikiran tetenya. Eta ainul basyirah, cahaya ainul basyirah. Tina takannya tina aurat pokona pisan mah, tina urang wirid teh tumbuh na teh. Tuluy deui nu katilu cahaya hakul basyirah. Dina diri urang teh, anu urangna teu mengenalnya. Dina diri urang teh aya cahaya hakul basyirah, aya hakul basyirah mah ngadorong ka urang pikeun balik ka Allah khususna deka ibadah, mahdoh. Seperti dina salat. Tah aya ka jalma teh nya ibadah dohirna berjamaah awal waktu nangis getol tuluy dina kahusuan nuka tungkul-tungkul sholat tak gitunya nanti ayah pikiran hayang hadir hati kagusya Allah Ta'ala ker sholatna eta jalma gede soal basirohna gede ayah basirohna tapi melempem letik hakul basirohna te ayah himmah te ayah angkehan hayang balik ke Allah Ta'ala sana aja dari awal waktu yang seterusnya kita kata wirid teh numbuhkan karena warid warid jadi soal basiroh warid jadi ainul basiroh warid jadi hakul basiroh itulah penting nak wiridnya kurang kudu nyisihkan waktu bikin orang wirid supaya orang benang warid allati yansarihu biha sudruhu anu temenang ulul wahbiyah maya segahia salat teh hayang usul ka Allah Ta'ala ngaji teh hayang tajalinya yang ngaji bae hadir maca kitab teh hayang bari usul ka Allah Ta'ala teh pentingna mah apa ya kira-kira bener macana kira-kira bener dengan mana anana kadenge ku batur ka hartieun teu mikir hayang bali ka Allah Ta'ala nya lamun anu temenang atawa ngagaduhan hakul basyirah penting ngagaduhan cahaya hakul basyirah pidato gitunya paya kaharti ku baturnya atau paya persepun baturnya temikiran temikiran usul ka Allah Ta'ala nalika ker pidato na atau nalika ker nepikan hukum na litaku nabihi ali waridan kade warid lain kerna naon lain kerniangan duit dan kerniangan kedudukan pangkatan datang na warid tisipat jamal, tisipat jalal, tisipat kamal litakuna bihi ali waridan supaya orang teh warid datang ke Allah supaya masuk ke hadrat kunci pi basatil unsi anu disebutkan alam salam dinya naon di hikmahna liyata salama kaminal adil agyar supaya anjen salamet tina tipu dayana makhluk orang meninggali makhluk itu makhluknya ini makhluknya makhluk makhluk itu makhluk kurang mah itu ngerana katipu orang ku makhluk padahal anu kudu tinggali kurang mah lain alam meninggali makhluk lain ninggali makhluk nah tuturkan petunjuk Allah Ta'ala umduru madapi sama Tuhan lar ninggali makhluk tinggali jerok nah ayah naon ayah Allah belah ditu na ajia ejahanana belah ditu makhluk ayah ruhna belah ditu ruh etam makhluk ayah rul adomna belah ditu adom ayah Allah Ta'ala lamun tatangkalan belah ditu eta tangkal aya ruh nabatatna lamun batuan aya ruh jamadatna gitu nya belah ditu eta makhluk teh dia ningali makhluk teh lain makhluk anu kudu katingali ku urang teh tapi langsung si hate kontak ningali makhluk ningali ka Gusti Allah Ta'ala eta tujuan hikmahna lamun urang teh aya anu tadi su'ul basyirah teh ainul basyirah teh hakul basyirah teu nembusnya ningali makhluk adalah makhluk poek ngaranna di mana orang ayana di dunia poek ya di akhiratna poek anu poek di akhirat di mana di neraka sanajan bentukna jiga ngaji tapi hatena poek teu usul ka Allah Ta'ala ngaji teh keur ngabersan jalan neraka sanajan katingali dohirna keur muruk kitu nya keur pidato pidato teh keur ngabersan jalan neraka lantaran poek mangkana fi hadi ama bahwa fil akhirati ama sahaja ma anu di dunia na poek sunggan ari maca dikecualikan kecuali salat kecuali maca kitab kecuali puan kecuali urang maca Quran henteu sahawe jalma nu poek sanajan keur salat poek sanajan keur maca Quran poek sanajan keur pidato atawa muruk ai poek tetep we engke buahna teh daheratna poek dina neraka na Gusti Allah Ta'ala ditakuna di atas salam maka minin agyar wa yuhari kemilikin asar yang orang supaya orang bisa merdeka tina dikutiplakan diabidkan ku makhluk artinya David ku makhluk teh orang ninggali makhluk adalah makhluk lamun cik nafsu cik setan teh ayo cinta kop hakan makhluk gitu nya
berhasil dah nafsu, berhasil setan gitu ya. Nalika orang ningali makhluk adalah makhluk, tapi lamun orang ningali makhluk adalah Allah, setan gering gitu ya. Setan asa disiksa, lamun orang ningali makhluk teh adalah Allah Ta'ala. Jadi hikmah anu 62 ieu sok urang ningkatkeun karena perjalanan urang sebagai muridin, di antara perjalanan adalah urang kudu ngeusi kana riyadhah jeung mujahadah. Amun urang ayeuna jadi muridin teu riyadhah teu mujahadah, lam yahsul min hadith thariqati hardala, pada umumna moal hasil kamaripatan sagede siki sasawi oge kecuali majrub ibtida. Itu umumnya. Lain ayeuna wusul ku riyadhah, kada ulah salah paham nya. Lain wusul ku mujahadah, wusul mah tetep kalau talangan Allah nak dirikan kitu. Jalma nu kolek diusulkeun ka Allah teh mimitina sok didaekeun ngaji, daekeun ngamal, daekeun riyadhah, daekeun mujahadah. Langsung ka Allah Ta'ala di pepadinan wusul ka Allah Ta'ala. Auroda alikal warid liuhrijaka min siji wujudil min sijni wujudil wujudika ila padoi suhudika. Wallahu a'lam bishawab.